Aduh, kemana ya manteran tejonya? Datang bayi seberang ieu mah lapar ya. Duh, ieu keong. Jangan pada doang. Ini cangkeng ieu mah teh nama ieu. Keong. Nah, budak jangan berat. Mana lapar ya? Mang. Kenaon? Eh, jadi ini mau keong. Mana keong nak? Tadi yuk. Iya. Mana keong Mang? Keong tak pilihan betah. Hah? Jadi kumaha coba? Iya ya, belut. Ya. Aduh. Terus di Mang ya panennya. Saya nih ngasih yo panen. Saya tuh Mang. Ya. Betul. Hah? Betul ieu mah. Oh, tuh Mang, apa Mana mana bukan saat ya lah. Bagi terakhir betul kan jukut. Bang, kamu tadi mana aja? Belut. Ada teh. Lo, korek kadut ya. Hah? Korek kadut. Eh, ngadoakeun eta bener bae. Ah, bilang belut. Menang yang kebo burung di dia. Bang, nu loba yang belut di mana, Nang? Tuh, belut tuh, belut mah tuh. Coba, kapan ya budak menang loba dinya. Bener, Mang. Bener. Aku orang ka ditu lah. Mana ya basrengnya? Di saung kosong. Sawah. Ah, mana ya? Pak Basreng. Mana ya Pak Basreng? Pak Basreng. Mana di saung ge kosong ya? Pak Basreng. Ih, kemana tuh dia? Pak Basreng. Ya nganteran. Tapi sanguna can asak. Cai. Cai doang atuh sama lapar bae kayaknya. Ongkos terlak undang der abutian atuh dangder. Dan 3 bulan karak ge. Mun abutian. Ini sudah beberes juga lah. Lumayan cai ge. Sama Ya cai. Haus meureun nginum. Kumaha sama cai doang. Sanguna can diakil, can diangkat. Oh. Dina itu keneh, dina seeng. Itu kumaha burung? Atuh lapar bae ya mah. Nang Atuh, sapoe can dahar naon ya. eta bae. Naon ngaranna? Nginum bae ge atuh nu loba. Geus seureum bebersihna, kami nungguan Kami sawah adu panen. kieu lah. Lapar ya. Ada eta udah belum naon? Kita mau rambut doang, cuma kantoran. Kan di sok loba dangder, cau apa? Pan ngorek keneh, dangder ngorek keneh. Oh, Capek ya. iya be ya. Nah kantong tadi jajan. Ih, ngerti. Oh, bisa tik deui Iya lah. be ya. Mengganjal lapar. Naon ya mah euy ya mah tuh. Mau nyampe ka dapur gitu ya mah. Atau kan yang penting mengganjal lapar. Eh, eta budak bogohan, kurang doang. Nak kalah lauk lah. Anjir Wan, udah nih. Ih. Still mah kudu best sepatu eueuh ge. Ini si Iqbal. Bal, tenang dia. Eh, Jessica doi, nak kemana doi? Mau ke kacamata doi. Eh, nanti ngalauknya. Ala lauk doi. Cuma mana tadi dinya? Itu tuh anu babolong. Satu lauk ditu. Coba bae. Coba bae coba. Tapi sama di dinya aya naon? Coba kayak orang tanah. Sepatu di dia. Mana ya lauknya? Tapi bae ke Jaya. Rumah radio iya. Iya, musik kan. Geus coba nyetel radio nu suarana ieu atuh suarana gangguan lauk. Tah. Ayo sepatu ka mana? Eueuh, anu maling. Di seluruh kepulauan Nusantara, bahkan di mana saja saudara berada. Urang di setel radio. Inilah Radio Republik Indonesia kembali mengudara Lain melalui mau gelombang kopi sekali mau radio di dia ngopi Selamat urang-urang mengikuti nungguan siaran lauk di dia. Selamat mendengarkan. Ya urang balik ngaliwet. BK. Urang teh ieu gue yang sepatu. Kayak urang kayak di imah urang di zaman kayak urang ngopinya balik di urang ala lauk ngaliwet. Ya kan menang mah tuh ya. Atuh menang biasa nama gitu. Mumpung di sawah, pengen ngalasan bae ya jangan di imah. Masak. Atuh mah ngalasanna da lauk tu boga orang itu boga di dieu mah ya. Depanan teh keneh ya lah. Daun daun marontoknya. Udah gitu merontok tuh. Kasar urang ya kumaha dahar. Ih, gede dong namanya ya belut ya. Ih. Ih, nama gede heuh ya. Gede dah belut nama. Lumayan baik. Lawan ngeneh bae. Si ayo. Ih. Ya, lumayan ya. Baiklah, menang ya. Iya. Balik menang sapaiseun. Yang kapenting. Hei, Mang, yang punya nggak? Membuka cai tak? Ayo cai, Mang. Nginum bunga panas itu. Tuh, sawit cai itu. Atau belum? Belum yuk. Hah? Belum. Ini gampang dibeli mah. Jangan gantungkan heula tadi ya ah. Ambil tadinya ge. Mana cai na, Mang? Tah, tah, cai tah. Bang, seger. Panas bang satu itu mah. Ini belum belut belum yuk. Hah? Mang, saya itu mang. Mana? Tuh. Mana mana? Itu. Oh itu. Atuh adi urang teh mah. Oh. Kenapa mang? Enggak, nanyakin doang atuh. Telepon mau banget sih barang saya. Atuh wah, Mang Mur mang. Hah? Ayo ke Jakarta teh mang. Ke Jakarta ya? Nemuin adi eta. Oh. Lumayan traktir. Hanut ya nih. Saya anak panas nih. Kan bawa kopi tuh mang, kopi kopi. Powan cenah, bina. Panas gue yang isi belut di situ. Oh, tapi saya beta, taruh gua kota, mama teh rame deh. Ah, di itu mah di bobogohan. Di beurang. Itu na saung gitu. Bener. Heeh. Biang. Tangan yuk. Ayo. Ah, wah radio na, oh, kopi na ieu urang. Kayak bubu moal anu nyokot. Wah, sampai kayak gimana? Urang mau menang lauk ke. Ayo urung. Ini itu. Mana itu biang merenya? Orang mana eta? Ayo coba orang teangkeun yuk. Ini si kieu segala eta. Lan babaturan. Heuh, meureun. Ini kenapa, Nek? Biang ya. Ih, dia kagetan bae dia. Kenapa dia dia? Mantap yang ngesene. Hah? Mantap. Aduh, aneh ieu ku biang-biang tuh. Ngesene. Ih, jangan ke dia aing. Kenapa nih? Belut aing. Ada kan? Hah? Marungnya. Marung. Lain. Belut lah, belut lah. Terus sekalian nurung, urang ngejang iya ya panggil pasti kodai urang keur masang bubu. Di mana gitu? Keur masang bubu, jadi panggil ya sepatu na lagi. Promo gitu aja pakai sepatu sama dia. Sini. Ah, nah ngaco. Bener. Heeh. Aing keur ngadeukeutan. Kan penting ayo urang kenalkeun kakakna sasalaman. Ah, sehat. Saya atuh abi arek kenalan itu. Arek calon si Enek. Ngomong Abi Samin gitu. Calon apa calon? Atuh calon abi ngajak ngaliwet itu permasang bubuk. Abi naros dari ieu Iwong. Kakakna. Ini kakak nanya bener. Tuh ngaliwet urang. Ah, aku mah orang masang bubuk. Naon eta yang utek-utekan? Kak Basreng. Alright. Itu. Awas lu nanti. Geus nek eta mah beruang beruang beruang. Ah, Balukang mah teuing. Atuh kapan ama ieu bae nyingsieunan. Budak mun teu nyaho kan budak mah. Nah, teu baluk. Berarti lain eta orangnya. Lain mah. Edan dong. Nek, nek, tenang, nek. Uang, nek, tenang. Wah, wah, uang, nek. Tenang. Oke, tenang, nek, tenang, nek. Kebun, nek, nek. Aman, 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 nek, aman, nek, tenang, nek. Aman, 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 aman. Itu tuh. Kan tadi ya ya balukang. Digawe balukang dia eta. Orang ya? Hah? Orang. Ya Balukang. Hah? Balukang.